Cocok aing rareh kieu yo. Beuh, mana beuteung kekerbekan nek ngopi aing ngerokok. Beuh. Ngopi ngerokok sedep teh ya. Ke ke. Peduh. Ayo gas. Peduh, gas aing eueuh aduh. Peduh kumaha nyeungeunna ya aing. Gas heula aing ka dapur ya. Aing Hei, di mana dia? Henteu. Henteu dengan ieu bae nek ka mana tuh? Aing curiga ya kan dia. Pugu urang geus sabalikna curiga. Mokelnya Pugu eta di dinya yang geus di dieu lah. Lamun jelema mah lumpat ka barangkai be. Atuh urusan. Nek ka ieu heula urang mah yo. Ka dapur. Beduh. Ada jelema eta nya bae lah. Berdua, oh, terus curigaan ngopi teh hilang ngerokok teh jelema. Ai kumaha teh si ah intip ku yang keluar heula ya diintip ku ini jelema ya. Ya. A few moments later. Wah. Sama ada jelema tadi. Wah. Bongkok sasaha tadi teu jadi ka dieu teu teu kadeuleu buat teh aing. Bismillah. Oi! Maragan! Ya nyata curiga lah. Nya bae, dugaan aing ge bener. Basina cek aing jelema nu kieu mah teu puasa ya. Lain, pejereng kula mah geus kaluar tadi. Beuh eta. Ai teu karti aing. Lain ari kakak puasa henteu. Mending we jeung dia ya, diuk yo. Kula eta beuh bejakeun kolot urang eta, kula ilu sahur. Pas maghrib ilu buka. Atuh iya kula beurang mah teu puasa. Geus ka dieu ka dieu. Geus ka dieu yo. Ka dieu yo. Adem. Geus geus batalan teh can da. Hah? Geus batalan teh can. Atuh geus nginum tadi. Ieu mah nah ieu bae ngahenget teh urang. Ka dieu nya. Geura. Oh, sedap. Sing bebeja aing mah. Geus mah jadi kieu ya. Ya nginum ya. Ai geura bae aing mah dibejakeun emang kana kolot dia. Wih, ulah dibejakeun wih. Engke nanti dibelikeun ieu. Wih, ulah dipido wih. Engke nanti dibelikeun belikeun ieu baju lebaran. Wih, edo jeung siapa dong lain kolot. Siap minum ya. Oi, geura. Ai. Wah, wih, ulah dipido wih. Ai olo, olo. Ieu teh dibikin celana nek lebaran ngolo, ngolo. Atuh diinum sih. Inum ya. Ah, ngolo. Ulah dipido ge. Hambar aing mah. Bukti. Oh, aing mah. Bejakeun bae. Kolot dia mah cacaan kan aing mu anak aing mah cenah puasa bae cenah ge. Terus nek meulikeun baju bae cenah meulikeun. Oh, makana kakak ulah bebeja nya. Mun meulikeun samping BHS cenah. Po cek aing tuh pohara di alam deh ya. Atuh hooh. Ada barang model kieu mah kumaha. Ganeng pejerkeun mah puasa bae iya. Oh, ini ganeng ya. Waduh, sahur oh, tinggal sahur cenah. Oh, waktu buka milu. Ulah ngancam, ulah ngancam. Geus di dieu bae ulah lempang. Atuh nanti calemeng ieu bebeja bae. Moal aing mah. Aing mah yang penting mah ngartos. Nah, ini ngartos. Atuh ngartikeun. Naon? Bu tutup mulut. Oh, edan ro dong sinetron. Atuh kan dia ngomong lagi dibelikeun lagi BHS. Oh, terus aing kakak naon ya? Meja, hah? Aing kakak. Atuh yang belikan Ja eta terap kakak lah. Belikan rokok aing mah. Oh, curiga. Belikan rokok ngalburit aing mah. Ngalburit? Sabungkus sabungkus. Bapak kula lain anak Daripada kula lain. gak beja aing. Selamanan bulan puasa. Tuh harayang. Dia atuh BHS dia jutaan dah nih aing. Atuh rokok ge jutaan. Naon? Tak tahu mau ngalburit. Urang isin bikin aja. Aing ka mana di Duh. Gede. Ah. Aing oh, aing mah barareueus. Eh, puasa. Ucan diinum. Teu puasa ke ujung nama kawarah. Aing mah. Wih, aing bisa. Rokok dia tuh.